Yori Pisan. Raksa Art Production. Semar laring semar kumpulan ya tanah semar sama tanah Semar Adranaya asondong ditumaritis kapan nikah putra sataya atra jingga udawalan nalangan mangetingir harsangan nikah Padranaya ya ulah sempal kapi buyonteng manaraneh teh dulu ya geus deket waktuna juragan urang juragan Datuk kacamata ngadahuk sareng juragan urang keneh Dewi Pergiwa kakulantaran kitu hari nilai teh santapan kata lagi naon bawaeun gerak tiangan gerak kumpulkeun lataran kenjing leleda isi kapur waktuna di nagara geus tatang-tatang saeutik urang masih keneh di dieu mun pilih pangawaan urang penuh anak papa lain bapak tidak kekerak balik dinas kapan terang ku anjeun bapak dari tugas-tugas di negara teh pan tumplek na ka urang apan komo kuing ayeuna jeung si dawala si gareng make kudu kalembur sagala nah naon teh atuh itu bapak maka nyebut naon teh pan keluarga percarana teh oh keluarga berencana nada lain keluarga berencana burung ari ngomong teh sok sakadaek keluarga berencana sia keluarga berencana sia suas luang ngomong teh keluarga berencana bapak kakarak ingat maraneh teh ngebogaan tugas dulu nya tak bingung asru puing kalembur rupa-rupa jawe papan pendapat sadaya mah majarkeun teh cenah kunaon keluarga berencana da anak mah mama milik ieu majar teh jeung eta cenah bapak teuing kasih gareng mah laporan cenah Pak teu naon naon ya eta make eta nana naon sia teh ari ngomong sing bener manehanana jaetaan teu naon nana gareng itu nana manehanana budakna disimutan cenah teu naon eta si gareng ari ngomong jangan sanajan barina kitu apan urang teh kudu nyakseskeun keluarga berencana lain bakeun naon si teuing mah teu ngarti keluarga nanti Pak keluarga berencana keluarga celana keluarga celana lain ujang anu peruna urang teh nyakseskeun kulawarga berencana teh lantaran urang keur ngarojakeun kecap sumur makmur gemah ripah loh jinawi nagara urang teh sangkan Jemar Raharja oge pangeusina teu sulit kudahareun teu sulit kupakeun nah kitu kunaon Pak ari ilah geura pikir kumane sanajan bari jeung urang toh-tohan oge mempertinggi produksi tani ari nu ngadaharna loba teuing mah deuleu pamoharan bisa tindakan naon anu dipikarep sumur makmur gemah ripah loh jinawi teh kitu geura we lamun ngadaharna saeutik mah meureun aya teuneun aya sesana kitu sia ari kitu deui kitu carana geura we kudu lain pikir bari teu mah urang teh ngan saeutik pan penduduk apan area nu sakit dedetna kumaha kerek timbul kelaparan lamun keluarga berencana teh sukses cing pikir ku lain
tanding anu dipikir-pikir lamun teh mah hadek murun hasilna kalayan laksana cita-cita nah urang bakal milungeun Pak salajan bari jeung urang teu ngaranapan da urang mah geus karolot keun keur anak incuran anu bakal datang mending we hari nagara subur mamur gemah ripah loh jinawi mah salajan bari jeung urang aya di jero kubur ge lamun teh urang nejo meureun sugema nya hate nu aya hujan coba balik datang baik sila kira kumaha ayeuna ya bapak kajero deui sia ini sampun jeung silengin jeung ini jeung bapak jeung sekarang jeung dengan di mana dengan mak punya apa ayo sia ngomong wae dicak ngekat tuh curiga urang mah mane cicing di mah boga adat mek sih tadi sudah boleh kumaha geuning met ya ta indungna sok kalacat teh geuning si bangsa siapa ngerasa teh urang teu nyaho segan dasar jelema buruk mah susah kampak teh udah kampak waduh baca si gareng narik kemari leuy lain euy ke Madukara pesta euy jeung itu euy pandai ada aya ketuk pilu segala ngeureunnya euy lain papakeun lah kieu ah bising ge di kawirangan bisi da disoder euy sek gaplek meunah juga namanya euy coba kana coba salah cingkang euy hayang nyoreng kenekna bisi ngawirangkeun ke di dayeun aya sok kadinya gaplek kadinya sok udah biasaan gaplek ka urang kadinya gaplek
Sedan sukuna jadi tilu. Modal sia. Ada ampun ting hari gagal nama alus teh. Hari banget nah obat ting. Anak dibandingkan jeung si Gareng jeung si Gareng lamun cara mobil Fiat Cepedigo. Bagus atuh. Hebat. Lamun cara mobil Holden. Si Aka lamun cara mobil ban butut. Jihad cewek meureun. Sabar ya. Si Gareng lamun cara ngaloklok nog hayang. Hayang mah sehat. Lamun cara ngadadaran nog bebek. Aduh, Si Aka naon? samutut euy. Naon? Nog kebo. Aduh, dempiak ngajar teh. Si dawala ini terus dawala dikampak terus poe gitu. Dan Si Gareng lamun cara lalajo bioskop kok rame atuh. rame lalajo sandiwara Film dana. si Aka ke lalajo nu keur ngaheujeun Itu rame. majarkeun ka jalan nu keur ngaheujeun mah alus berengutna ayi aduh Malaysia gak belum ku aing geura ngece sia ka dewek sok sia sok kasep sia dan berjung kitu ge lakuan dewek badan maneh mah percaya atuh laris laris ari jualan anak mah jual beli tanpa modal ya dagang nama dagang senal euy teh teh jualan anak mah lain eta teh jualan anak jualan senal tanpa modal Ada tuh sedih itu indah habat atuh da eta majar teh cenah senal ge da meunang di masjid. Buatan masjid beureum. Atuh da manehna komo ari poe Jumaah mah babari teh usahana teh. Ini jeung batur dadamping ngageder jiga nu heueuh. Batur sujud manehna mantong balik obat pasang pan hasilna. Ya, geus sadia teu. Sun parantos Bapak. Hayu buru-buru urang ini ayeuna. Sun mangga. Semar-semar yawinang nu semar kunjung datang. Ayo jangan lagi nganak orang ini.
sanajan bari jeung sanajan eta kana ge abdi mah bulan kana we kitu semua eta mah anana bulan. Lanjut ini mendawa. Iya kan sama. Sanyana Gatot Kaca kenana musibah. Maksudna ka Dewi Pergiwa teh ditampi ku Arjuna. Ampun. Baru ditampi ka barat. Ai. Nanaon jang teu marga lantaran. Nu mantan kular di permanakeun naon sabab. Aya dampi gana bingung. Ieu condong abdi mah. Ieu aya dari balajaan dampi mah. Ieu dadang sama sumuh di abdi. Ayo urang mamampah bareng jeung kaula ka Madukara. Bantu kaula. Ayo sumangat gambaran saudara. Barang nampi wartos lan kayakinan Dewi Pertiwa leungit di karaton. Arjuna nangis ka pati-pati. Ilangna nu jadi putra Dewi Pertiwa. Subadra lan Sri Kandi kumaha dipetareuna. Putona kembang kedaton ganjaran kakang Dewi Pertiwa lengitan kopi lantaran ayak beja di para endang yen Pertiwa aya anu mawa ngambak kacemantan karniaya Pertiwa anak amak moal boa salira cilaka umur sami melengkung
Asep putra mahkota Raden Laksamana Mantra Kumaran hadir atuh geureunyukan tuh sangakeun salam bagus hidup ka pimartuan ada kaulan rana putra panjenengan Laksamana Mantra Kumaran ngaturaken sarti kaulan kita rima puja stuti sampean kaulan Laksamana. Utusan Sri Nalendra Duryodhana kairing sadaya Kurawa Rauh putra mahkota Astina Ajejuluk Laksmana Mantra Kumara sampun dumugi lenggah pangkunan sang Adipati Arjuna galindeng harsangan nikah sang Arjuna Bokoma aturan wilujengna sumping eyang rawuh sedaya para pengagung dinastina nuhun Asep nuhun mugi ngeri ngadangetieun maklum kana kaayaan Ramadana artanti astina parantos dumugi maksana jangakeun kababahan pesta di nagara adamukeun Asep putra mahkota Inten cumanten perak sagala aya tamaga di Bantu berlian aluminium ge jegagantun tuh marga negara beungar sugih ku sagala rupa moal matak ngajadikeun balangsat jemaah boga salaki Laksmana Mantra Kumara tuh naon gahaya tuh pengkorong tuh kadeun tah parantos dipangdamelkeun 7 on. Aduh, eta dagang teh setengah kilo. Tuh, kamu ayeuna itu ge seueur bahan mah tuh tina emas batangan sagede-gede leungeun. Aduh, pilih bade ngadamel sopal 3 kilo moal dilaksana. Beunghar astina. Di sopal jeung carehang tadinya. Aturebu nuhun laksa ketika bingahan bunga anu taya wates wangenak kusumpingna sadaya para tatamu di astina nanging bisa gigireun ka bungah hate kaula mugi rama lu putra teh nuju sungkawa nyamanah musibah tumiba ka kula katut kulawarga ai musibah kumaha asa Dewi Pergiwa teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana kakek Salresnapun anak Dewi Pergiwa aya nu maling dibawa init ka Gaganawiyati
aya nu ngiwat di bawah ngambah kajomantara eyang aduh bahaya bek moal salah moal aya jalma nu bisa ngambah kajomantara Oh, masalah tuh. moal aya jalma nu bisa ini ke gana wiati moal kalintang siga ke kaca Oh, yang bener. moal salah Masalah tuh. nu seden mah moal bisa tuh jeung deui ka sawang kurang dalem satu nyarina ditampik sangeunahna teu ditarima tuh pasti si Gatot Kaca nyen rek kaperdaya si Gatot Kaca nyen tangga ka pulapah teu bener anu mata ke mah ulah rek belak juri anu teu kadeuleu tuh si Gatot Kaca tuh kuntul kari tunggul lar gagak kari tunggal bae si Gatot Kaca anu kudu ditangkep eta malingna tuh masalah masalah barang nu curos nganti ka sampalin atuna rausak adipati tanah jaya atuna sapratanipun sampun dumugi datang hempang konanira sapranyata ieu raja ing Meralaya Sri Bathara Kresna kairing luput abdi gendani Gatot Kaca rauh panakawan sadaya ye raka sampai Sri Bathara Kresna Raksa Art Production. Pangestu sawang masulna sutur bagja kamayangan di Mas Ariata tadi dia paman parita drola parita pembayan aturan dulu yang ditepang paman nuhun tah geuning datang mangkelukna si tukang paling si tukang copet si tukang ngarina si sulit tadi si sulit kaketeng si cunihin si tagableg ka era ditampik make maling teu ditarima make ngiwat tuh hayang laksana meureun di ditu nama nyaho jelema manara make alar kasaha sampean teh da kasaha deui lamun si Gatot Kaca ci pergi wa aya nu maling pergi wa anu ngiwat mun bisa mun saya mangga kajomantara kalintang si Gatot Kaca Aya urusan. Apung kena bibir tadi waktu letak ketulangan ngomong sakadaya salira rama panitaduna. Putra penggenani Gatot Kaca wantun sumpah tepung wantun laku seperti itu. Ingkar tidak beneran. Engkol lah ya usumna. Kalau eta ya. Ekol mah eueuh. Ya aya. Di mana bedaek teh jadi. Bisa ngomong. Kunaon ya ieu teh? Kaulang kata kunaon? Kun anak Dewi pergi wa ulun ditampel hilang tanpa karana aya anu